Atuh minta duit ih. Jeung naon deui? Aing meuli Kinder Joy aing. Kinder Joy. Kinder Joy sosis Kenjeler. Atuh pan itu papai can be. Ah, teu beuki aing eta mah kadangan kolot baheula mung aing mah yang sosis Kenjeler jeung Kinder Joy. Ih, sia teh ulah nu kitu teh. Da murah ieu 12.000 Kinder Joy mah. Mangi saliteron. Ulah sok ngababahas nu kitu aya buru atuh. Oh, wah. Gae aing mah sakola. Ih, ai sia ku nurus tunyung. Kuning. Oh, duit aing teh. Papaehan itu aya ge ah dina handapeun kasur aing ge nyaho. Eta mah lain, eta mah duit tiis. Duit tiis, duit tiis, duit tiis mana kulkas ah. Ari sia sama Nyaho aing ge kamari ngajual taneuh teh anu di ditu ah. Atuh pan lain jeung jajan tadi anu sajuta saparapat dikemanakeun beak. Engko aing geus pake mesen paket eta mah. Aing. Hayo atuh. Manusia ieu. Hayo tuh, hayo tuh. Pira ge yang Kinder Joy? Sama pemborosan. Pemborosan pemborosan ayo buru ah. Assalamualaikum. Buru aing jajan aing aing Kinder Joy. Bodoh teh. Assalamualaikum. Eh malah atuh. Ulah atuh sia. Ieu. Goreng adat aki-aki teh. Lain goreng adat sia. Udah yang dikedet aki-aki teh. Duit teh. Ngabadag duit mah dewek mah. Heula aing ieu heula marab heula entog. Wah, paribasa. Kunaon sih teh kokosodan? Kinder Joy aing cek aing hayang Kinder Joy. Baka oge sia. Tapi 12.000 Kinder Joy. Atuh gawe kehed. Gawe pugu aing sakola keneh meureun ah. Eh sekolah geus tua bangka, segala dipake sekolah teh. Kehed bau kieu teh batur mah lingkup rapia lain. Teu gaul sia mah teu gaul. Hirupna ku sabu ku hirupna ada di zaman baheula sia mah. Zaman aya mah kieu ku tari rapia Ya, ku jojon ge ah. Stresna ieu budak ya geus teu kapalang. Ah, ieu mah. Ek naon didatang ka dieu atuh, pugu aing keur bersedih ge hayang Kinder Joy. Eta siapa saya besikeun jadi gelut jeung aki sia Bae ku aing smackdown lah. Wah, blog ieu budak teh. Hei, buru eh Kinder Joy aing yo. Ih, anjang ka mana di aki-aki teh? Dibanguseunana. Sia rek naon ka dieu ini ka itu ah. Geus ngahakan kemang kirinyuh ya. Ini ka itu sia. Ya ya ya, akan ke sia tah. Tah kemang kirinyuh. Anggap aing doma sia mah. Geus ka itu. Bisi ku kelong wewe sia. Moal. Aki sia neangan nanyakeun ka aing aing keneh. Bah, moal aya nu beukieun ka aing mah. Oh, ku sanekala mah lapur. Aduh, katincak. Balas ku aing ditincak ge sepatu aya cangan oge nu aing. Aing Kinder Joy atuh ih. Aing ih. Si Abo eueuh ka dieu di. Minta duitna ka si Abo sugan ieu mah. Di mana si Abonya? Kudu ditipu kita aki aing nginjem duit gitu. Tangan heula ah ku aing ah. Oh. Nah, itu tuh, itu si Abo itu si Abo tuh. Tuh si Abo tuh. Jurus lain ya. Abo, aduh, tinggalan euy. Naon dia? Cek aki aing. Luas wae sia mah. Cek aki aing nginjem duit. Sabaraha duit sia teh? Buka aing keur lieur sia mah. Gocap, gocap. Gocap. Heuh, Pira rek mayarna cenah? Isukan cenah ayeuna manehna manehna encan kaburu nyokot ka BRI Link. Karek nyokot ka Mang Kikin cenah isukan dibayar. Eh masa tadi dibayar sia mah. Ih, moal dibayar ayeuna mah ceuk. Serius sia teh keur naon sia teh duitna? Teuing aki aing arek meuli obat naon, obat round up cenah. Obat sia ngerjakeun round up. Lah aing nge-round up itu pepelakan aki aing arek tani ayeuna mah. Pepelakan di round up rejet meureun beak. Eh, maksudna arek arek nga-round up jukut, arek melak, teuing melak naon mah teu nyaho. Aing. Jajan naon keur sia teh lah? Arek meuli round up cek aki aing jajan cenah. Aing sok percaya aing. Sia mah teu percayaan Aing keur lieur ieu teh yeuh. Piraku aing anak kecil ki ngabohong ah. Wah, teu budak leutik teh kolot Ah, aing buru mah atuh, ah. puguh. Sok nararipu ka kolot Moal oge. teu aing teh nipun teu. Gocap. Awas ya, bayar isukan. Oh iya asli ya. Asli aing montarannya Ah. palsu. Ieu teh kalau kelapa saya. Juli. Aduh, kade ulah cicing takal handapeun takal kelapa. Oh, dari karek mantong Tinggal barala. duit ayeuna mah. Oh, iya isukan dibayar nanya. Oh. Naon pelangak pelongo di. Ih, ti mana? Ah, geus gada gidig di ditu bari ngadaweung tuh. Oh, da sia mah teh dekeun ngajedog. Nanya incu aing to. Kapanggih dia minjem duit cenah 50 keur jajan. Dibere. Bere, isukannya digantianana cenah. Jeung naha jeung jajan. Heeh. Pan tadi ku aing geus dibere 200. Ah, buka tuh keur kokosodan di ditu tuh. Heeh. Eh, lain keur jajan tah kan keur meuli round up cenah ge. Round up apa round up naon? Ah, pepelakan cenah di round up. Tadi ngomong nama. Mau di mana? Anu kebon, meureun geus di mana meureunnan? Pan geus barasih. Bersih kumaha ieu teh? Atuh pan geus digarawean ku barudak. Lah, si eta mah geus pasti meureun Ah, bohong sia di mah wae. meureun we katipu. Heeh. Gocap tah. Heeh. Rek dibayar teh isukan, rek enak ge kadeukeun tu duitna. Naon make ka aing? Pan rek dibayar ku aki aing cenah engke. Ah, teuing ah.